berkanu agung, ya Allah pangraksa jagat. Sujud syukur kanu agung, ya Allah pangraksa jagat. Girimis cipta ngis jisim, ngeprong nasilan tangan. Yang hunyar di juru nagri milang laku besi. Hare-hare jengkarep ngalir ngidul pepentas. Mangsanu di panang utama, niti wajinu mustari manang dina waktu sampurna. Waya meniti detik iya simpuring sarombongan di lingkung seni mekar budaya sejak mapag pangantin sepisan karena semen khusus mekar budaya yang dipimpin Gopase Supardi. Semangat ikau wita Rohim nawaya tumite ambeyan. Bismillahirrahmanirrahim nawaya tumite ambeyan. Ampun sampun kakaruhun, dada jemara pangampura. Haluhur anu mayungan kahanap anu ngamparan. Bagea wilujang sumping tuh kening menitas gini beralam yang rapa bagen borong payung gera bukaken. Dar kening geraramekeun bur payung gerabukakeun bra gerapapakeun. Terima kasih.
ngalambangkeun kaaguan. Sampung apua kamanggu ngapak meka awang awang buruk buruk dua selong bajuna abar bay sawida rapuh sama putra kulema kading adingan indung peti kahalangan mega malang rentet sagede papatong rentet sagede paparana karpatan bibis kedi relpan siga kuda lumpat awak wawuh jeung melebut awak ngan juragan jeung dewata geus kolot bawa cangkeng nyeri batuk teu eureun eungap ha ke ujang ieu teh saya nu poho apa teh saha nu poho teh ngaraja geus ieu teh ngabuka geus si samu apa teh geuning surana. Di mana kau Samu? Ini apa? Alah, si Samu belah mana cicingna? Apa? Au, au, au. Hehehe. Ke mana Samu? Iya, apa? Oh, itu gening si Samu. Au. Kadieu Samu kadieu. Eta si Samu man abah hai Samu kadieu Samu kamana karep kadieu aman dakikun au au hey au au hey ahau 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 toman ini yos au, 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 au. Apa? Oh, ada. Hop. Hop. Hey. Hey. Sok joget lamu. Hey. Samu. Nah.
naon abah? Kadieu. Ayeuna maneh naon teh telenyengan atuh teh ditangkep teh. Ai sugan abah teh bonang, apek teh henteu. Nah, rurusuhan teh sabu. Yeuh. Pardu ka sabu sunat kalampa. Heeh. Sok tepangan heula wabah hajat. Lah mana? Itu di payun. Mana? Itu mana? Eta seteh teu beunang ku dua kali. Tepangan heula abah. Oh, sok tepangan heula. Sugan né atuh dicecep. Hei. Eh ka mana eta? Ka mana eta? Naon abah? Teh ka mana eta? Apa teh tepungan boga hajat? Eta hareupeun. Sugan teh. Sok tepangan, tepangan eta. Siapa tuh? Sok pising mekelan ka amu. Aduh. Naon samu jeung digaroan kitu? Sok abah nu ngalagi. Mendaki gunung, lewati lembah, sungai. Abah! Wow! Naon teteh? Naon emane samu? Iya abah dibere kunu hajat. Nah saya telah lompatan, sungai tadi udah naon. Lain. Mendaki gunung, lewati lembah. Abah! Abah! Naon deui samu? Saya teh naon deui? Naon? Mung dibere nu abu-abu aing mah duitna. Hayang nu kumaha? Hayang anu boros aing mah. Nah, sia teh. Sok samberkeun deui ka jamu kana. Mendaki gunung, lewati lembah. Apa? Aing mah teh bese boga pamajikan genep jiga didinya mah. Dibere. Dibere kelapa ka dieu. Mendaki gunung, lewati lembah. Bangsat kagarongan naon sia teh susu aing leungit hiji si kurang ajar naon lumpatan abah yang dibere nu borong aing mah kumaha hajat sok atuh ka ditu sambergeun deui atuh mendaki gunung lewat abah si gobel cuman mah aing tadi kitu siap abah bapa hajat mendaki gunung lewati lembah sungai mangalih hadir naon abah aing teh salaki maneh ai kitu adi tu nikah bawa duitan ya digeol-geol pikul nya digeol-geol enak. Aduh, tiur jangan bikin hey. Alhamdulillah, minas sederhana, bismillahirrahmanirrahim. Cek aing naon, motong gigi teka. Ari eta naon? Samu sia. He. Ka mana? Hiji deui abah ancan. Oh, sok atuh deui mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra bersama teman bertualang. Mendaki gunung kacapek-capek meningge sare ujung awewe. Abah. Blakuk. Kunaon sia? Dicengklak abah. Geus maneh kari kaul ambu bieu geus dibere bekal. Nya atuh, anu teh hayang disawer. Di mana? Di dieu. Heuh, tenang ge disawer ku bapa hajat jeung bu hajat. Sok kaul jaipongan. Siap musik. Lagu naon? Dampingan ceh ayana dam dosan si cerana mojang riangan angkat ngagandeng bangun tayang.
nganggo si jami ramai mojang tiangan lala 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 mun disanggul ayu mun dierok erok mun dikukat panjang mojang priangan lala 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 mangis tamlila teuing urang teh meja teh urang benerkeun heula buana urang benerkeun nah sia teh jadi egang kitu kacepet abah hey dek ka mana eta dek ka mana apa dek geus heeh urang sungkem heula kana kagungan maksud supados lantip supados tata tertib urang teh dijagi yuk hayu urang tuntaskeun hancagarapan ka bujeng siang sok urang sungkem sadayana yuk sejamun tangah kayang agung ka Gusti nu maha suci mamang lengser ampu lengser sejarik mami Bilujeng lengah kasep mohon sakitu nu kapihatur mohon ari ayu ayu nangring di ayu mari diapi di ayu mari diapi di galeong Gokaremong ditembang-tembang kusinjang Gegaleong Gokaremong ditembang-tembang kusinjang Gusin aja dekaleongku karemu ditembang tembang gusin aja sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 daleng nengkung daleng nele daleng nengkung gara gede gara jangkung gara sako laka bandung gara mulang dari maka indu salapan ngedap teh diugung-ugung salapan bulan dikandung ngedap
teh diukum